Jimat awaki. Ngajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup. Bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kutur. Salawasna eling ka Nu Maha Agung, nyembah ka Nu Maha Kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaki jimat awaki. Dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidup kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nya diri, silih simbeuhnya kadeudeuh, deuheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paha, hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaki, omat ieu pupujuh keur hirup hurip hidup salawasna. Bral anaki, jalanan hirup hurip hidup, sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu unggul. Sing sumanget jeung ulah epes meer. Inget pan aya Allah nu salawasna nangtayungan hirup urang.